onyam. Onyam itu anu tadi naik kurang karena tadi tinggal onyam ya onyam dari hidung. Tah itu ngeunah ya. Tah Hasyim, Hasyim. Ah. Aduh, mending ngaruh iki tuh. Ah, belum. Kang, aduh. Ah, tapi ngeunah. Yang sarojo huni itu huni minta ieu mah huni an laleutik ieu mah. Oh. Pas huni cuma laleutik, tapi Hasyim ngeunah. Nah. Mana pokoknya mah dirujak lu nama itu dirujak. Mun dirujak mah tuh. Masa sari dong. Rasa biak kumanuk. Kita biak kumanuk ye. Nah. Agar pokoknya ker panas poe mah. Ah. Mantap. Onyam. Huni, huni lah, huni ieu mah huni, tapi ieu mah huni mini, huni mini meuleutik teh. Ha. Ha? Ah, sirup, kahakan sirup.